Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haturan mitra kaum dangu, tepang dangu deui sareng Mang Barna. Urang ngadongeng deui mitra. Neraskeun hanca anu katuna. Carios kalayan judul Anak Siluman. Karangan Ki Leksa kalayan diropea deui ku Mang Barna. Mitra kaum dangu, mangah supada sulah seuting yang kolong kana waktos. Urang teraskeun hanca anu katuna waktos dinten kamari. Sok kaparayun sadayana. Upami telepat hanca anu katuna waktos dinten kamari teh. Yep, atuh sarerea jembring. Jaga baya tatan-tatan pikeun ngajaga sagala rupa kamungkinan. Bisi aya kajadian anu matak bahaya. Para gulang-gulang jeung pangawal karaton ge taki-taki. Nyekel pakarangna masing-masing. Jep angin jeung sora hujan jembe. Karaton anu ting rarieg ge eureun deui. Salangsang bau haseup menyan atuh pati kalamangsa. Beki ngarasa yakin yen bakal datang utusan ti manusa. Dah danya. Pasti aya tamu nu teu dionang yeuh. Mangga waspada, bisi aya mau ngamuk gajah meta. Cek pati kalau mangsa ngebejaan ka sararea. Atuh Kanjeng Raja ge teu balangah anjeunna ngawatek ajianana, pikeun ngajaga diri tina mara bahaya. Keur kitu, paldug aya haseup di tengah riungan. Mimiti nama saeutik beki lila beki loba muih ngagulung. Dibarung ku bau haseup menyan. Lila-lila haseup anu ngagulung teh jadi leutik jangkung sagede jelema. Tekanya hoan mangrupana ujug-ujug jeleg ngajangelek jadi manusa. Dedeganana jangkung leutik. Kasep ngalempereng koneng. Make papakean sing sarwa bodas, make kopea hideung, make tarumpah karet. Berek deku sopanaker cedok nyemah pikayung yuneun. Atuh para penggawa olohok kataji kurengkak paripolana eta jalma. Anu sakitu sopana. Ngong Kanjeng Raja mariksa. Geuning aya sewa. Saha anika deh anu dimana jeng naon anu dimaksud. Naha mana datang tumor jog dan balaraban. Aya naon. Kitu dawuh raja bari melongkanu kakara datang. Cedok kisemah nyemah. Pok penyukan ka raja. Kaulanun Kanjeng Raja. Langkung ti payun abdi ngahaturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan. Rehna abdi gasik ditampi, enggal ditarima, ditarosnya pamaksadan. Unyuk-uningan. Rehna abdi teh ngahaja dongkap, diutus ku Bahwiranta ti lembur Garungga. Kedah ngadeuheus ka salira Gusti. Tangtos aya maksad anu kalintang penting. Cek eta utusan. Cedok nyemah deui. Bahwiranta urang Garungga. Asa kungsi ngade. Tapi saha geuning? Tapi teu naon-naon keun gawe pacakagi. Coba terangkeun heula maksud jeung tujuan Andika. Nah, hayang kumaha? Dibujeng enggalna bae.
Abdi sejang nguningakeun yen aya sabagian rahayat Gusti aya nu ngalanggar katartiban di nagara manusia. Buktosna Ki Jambu Saga parantos ngaranyah pasawahan di nagara manusia. Kumari kitu abdi miharep supados eta rahayat ditindak tegas ku Gusti. Upami henteu Bah Wiranta anu badis ngayakeun tindakanana, nutangtos bakal ngayakeun balitungan. Kitu maksad abdi teh Gusti. Ceuki utusan nyarita kalayan tanes. Asa-asa jeung teu aya kasieun nyarita blak-blakan sakumaha ceker tegahate Bah Wiranta sabab nu ngajirim jadi manusia teh saenyana kakecapan Bah Wiranta nu dikedalkeun dibarengan ku elmu panemuna. Datangna ka alam siluman mah eta lisan teh jadi jirim manusia. Mitra kaum dangu, kocapkeun Kanjeng Raja Wisanggaru. Barangadangu omongan utusan kitu meninga jenghok. Sabab tetela pagawean penggawana meunang halangan ti manusia. Khususna ti Bah Wiranta. Kanjeng Raja mencong kaki pati. Paman Pati, kumaha dari kitu kaula mah teu bisa mutuskeun pek wereng sekeun ku paman. Sabab hal ieu teh Paman Pati anu dibere tanggung jawab. Sagala rupana dipercayakeun ka Paman Pati. Tayeuna aya utusan di nagara manusia. Cik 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 cik. Kira-kira rek kumaha atuh pikeun ngarengsekeun sagala rupana teh. Kanjeng Raja masarahkeun ka Ki Pati. Antunya puguh patih teh bingungin. Aduh, kumaha dari kita manya. Beratnya kang ngomongnya Gusti. Margi apan kurang mah tarap. Malakare teu bisa tani. Teu bisa ngolah sawah. Tapi adikana pare butuh. Kenyuguhan para tamu. Hiji-hiji na cara pikir ngumpulkan eta pare. Nyakudu ngalah karena tetangin tuang manusia. Upami pamenta Bah Wiranta digugu. Kumaha tujuan urang teh Gusti? Kangtos hajate moal laksana panginten. Ih. Kudu kitu tangeureun nu dipikahayang ku Bah Wiranta mah. Lain sakabehna dieungeun. Paling ge sabagian atawa nu manehna wungkul. Keun we iwalkeun sejen re nu di alam mah ngan Bah Wiranta kudu boga ciri kitu eta paman. Ceuk Kanjeng Raja mere bombolongan. Aye sumuh. Heun atuh urang rengsekeun. Patih mali ka utusan. Mok nyarita kalayan Dariana keur. He utusan. Usul ti Bah Wiranta ku kaula diterima. Serta baris di esokan pisan tayina. Kewe. Saku sawah garapan Bah Wiranta. Cirian ku kasobodas unggal pompok. Asa gitu we putusan tiga ulang. Dijamin anu make ciri moal diganggu. Hatur sewu nuhun. Abdi nampi kana timbalan pamios. Sejawang suhdi. Ngadugikeun wangsit di salira. Kitu cek utusan nyari tanah tewae sopan. Brah. Di alung bang dua. Najan kau lagi ngajung bisa beral, mangga salamat. Saur Kanjeng Raja bari neuteup. Cedok Ki utusan teh nyembah terus kengsor unur ti payuneun ratu. Para penggawa ting puilit beuheungna nuturkeun unur ku paneuteup. Barang geus aya ditukangeun jajaran para penggawa. Buriay. Aya kilat les. Les jajakan nu jadi utusan teh leungit tanpa lebih ilang tanpa karana taya urut-urutna acan. Gerung sada angin handaruan seah lir hujan silantang. Para penggawa kerajaan gili wesi aya nu murengket geung bulu punukna muringkak patih kalamangsa
Nabik napas jeroret ka Jamu Saga. Jamu Saga? Teruskan pegawaian Andika sama perancangan urang moal bisa. Gituna-tuna. Parek mah tetep kudu meunang. Musa lobo-loboan. Kang Omat. Ayeuna mah teu bisa sambarangan ngalana. Pilih anu lowong nu tanda. Sabab mun aya ciri ku kasobodas eta milik Bah Wiranda. Omat, eta mah ulah diganggu. Sabab bakal ngabahayakeun ka sararea. Tah sakitu bae ayeuna mah. Unjuk sumangga Gusti Badi. Emal Jambu Saga bari nyemah. Geus kitu mah para penggawa kerajaan Giliwesi teh bubar. Sarta sararea janji dina hatena yen rek ngajalankeun tugasna kalayan hade. Tanda ku maula kanu jadi raja. Ari Patih Kalamangsa terus ngayakeun riungan deui ngabagi tugas pikeun ngahias nagara masang bandera umul-umul jeung kaca-kaca. Mulas pager maresihan pakarangan jeung sajabana. Ki Jambu Saga geus init deui rek ngerahkeun rahayatna pikeun nuluykeun pagawean. Sedengkeun sabagian prajurit ku Patih Kalamangsa dijanjian kudu marengan manehna pikeun mapageun pibojoin burak sama. Cag dunahila kahareup ka sambeur deui. Ayeuna urang catureukeun deui di lemur Garunggang. Harita teh kaayaan beuki peuting. Bentang baranang di langit tingkaricep tingkartip mapaesan langit anu kulawu. Nya dina kaayaan kitu. Sabagian gede tina pangeusi bumi sarare timbra. Utamana bangsa manusia. Tapi khususna di lemur Garunggang lolobana lalaki harita teh ngagimung keneh di buruan imah Bah Wiranta lantaran hayangnya hoheula kana hasil panalungtikan Bah Wiranta. Si Kojot jeung Ilyas uplek ngawadul jeung kanca-kanca na sempal guyon gogonjakan ngahaja heureuy supaya teu gancang tunuh itung-itung tambah kesel. Ari Bah Wiranta, harita teh meneko keneh di kamarna. Sila nyang hareupan parupuyan, anu haseupna teh terus ngelun galuhur. Menyana ditambah deui barangkeur husu babacaan, jelengeng ceulina asa katorekan. Maningarenyag atuh bakatku reuwas, terus ngusap beungeut bari istighfar. Bah Wiranta ngarekepkeun silana. Terus niup parupuyan ruhakna sinaruhai deui. Puruluk meuleum deui menyan. Perepet-perepet kaduruk haseupna mulek. Cing. Menta beja anu nyata. Kumaha putusanana? Saha sanyana anu ngalaan pare kaula? Cek Bah Wiranta dina hatena ngarep-ngarep jawaban anu pasti. Kawas geus kitu kuduna utusan anu dikirim ka nagara siluman. Harita ngolepat lir cahya kilat. Atuh sajorelat ge geus tepi deui ka Bah Wiranta. Datangna tanpa wujud tapi langsung nyerep kana ati sanubari. Asa aya anu ngaharewos kana hatena. Tanpa ucap, tanpa lisan, tapi hate Bah Wiranta ujug-ujug ngarti.
sarta nyaho kana naon-naon anu kudu dipilampah. Bah Wiranta ungut-ungutan, pok ngomong sorangan, oh, kudu dicirian ku kasobodas, ah gampang-gampang nu kitu mah. Atuh tetalangke geus menang jawaban kitu mah, tuluy cengkat kaluar ti kamar, kebat muruk kata pas, nyampirkin kanu keur ngariung. Baranggok kata pas, jep nuker ngobrol teh jempe. Kabeh paneuteup melong kana beungeut Bah Wiranta. Kumaha hasilna Bah? RD geus teu sabar. Dengekeun ku sararea ayeuhnya. Cek Bah Wiranta. Nu ngariung beuki ngangseg ka hareup. Nu ti tukang jengke bari eulegeug panon melong ka si Abah, tapi teu aya anu ngomong. Pok Bah Wiranta mimiti nyarita. Abah geus menang ilham, menang bongbolongan, sugan jeung sugan tarekah Abah aya gunana. Isukan euy wayahna sarerea kudu babarengan neangan kasobodas. Ngalawe sing loba. Kang naon Bah? Si Kojot nanya. Deg-degan kira-kira dua jengkalan, terus tancelep tancelep gen di napong pok sawah urang. Tukudu kabe, padu opat juru we, ngan omat ulah ayanu kaliwat. Sabab etate minangka ciri, sanggan te diganggu kuberit. Tah gitulah minangka kia senama, hasugan wedi jabah kunu kawasa, sabab ieu meunang menta. Da sagitu kumaha Kak Hardi? Mitra atuh sauru manuk sarerea pada ngarti. Kahartosna. Teu aya syarat sanesna Bah. Cukup sagitu RT. Jeung teu kudu make itu ieu deui. Ceb ulah asa-asa. Da ngeus marancahanana mah di dieu. Mitra kaum dangu saheng jelema teh ngabudalkeun ka bungahna. Terus silih tanya di mana nu aya kasobodas. Mang Jakim tukang arit keur sapi loba kanyahona. Nya manehna nu ngabejaan? Yen kasobodas loba cenah di Tegal, di Pasir Loa, piduleun sawah Muncang. Atuh raung pada janji yen isukan rek ngalah kasobodas babarengan. Geus kitu mah bral marulang ka imahna masing-masing. Bari mawa hate anu bunga lantaran geus meunang bongbolongan anu pasti yen keur tumal pare teh cukup ku kasobodas bae. Kacaturkeun isukna. Bring ka pasir nyaroren bedog marawa arit. Leumpang bari gogonyakan. Najan cape teu karasa nyaho-nyaho gok kanu dituju. Mang Jakim nenyaho kana kasobodas, tanyak tunyuk bari nuduhkeun. Tah deukeut tangka jual sarungkun. Tuh itu tuh di kidul aya deui itu. Jiga ditu sawareh ka ditu. Kade loba cucuk saliara. Jang Kojot mah eta weta nu deukeut atuh Jang. Tuh geuning tuh aya sarungkun tuh. Ceuk Mang Jakim manipaciweuh tanyak tunyuk. Nu ngala teh mencar. Ting sarepet ngalugas bedog aya oge anu ku arit. Bret-bret nigasan tangkala kaso terus ditumpukeun sarta ditalian ku tali nu geus sadia ti lemur kene. Ilyas jeung si Kojot ngala babarengan da dititah ku bapana. Tekung silila geus marinang sabeungkeut sewang. Bring muru ka sawah Muncang. Sanggeus tepi terus ngajalankeun naon-naon anu diparentahkeun ku Bah Wiranta. Sakuliah sawah Muncang mah unggal pojok dicirian ku kasobodas. Teu aya anu kaliwat. Sabab sakur nu molah di dinya mah daratang kabeh oge. Ilyas geus rengse nyirian sawahna. Manehna nangtung hareupeun saung bari nitenan anu digawe.
Ari si Kojot nangkep tuur di nagaleng. Panon malong kabeh kidul kawas aya nu dipikiran. Aneh, sawah sakieu legana tapi ka hampir beak ku beurit. Na sagede kumaha beurit nanya jeung sakumaha lobana. Kitu ceuk Ilyas bari terus nitenan pasawahan anu sakitu legana. Ih, ari Ujang. Ngaranna ge beulit siluman atuh, Jang. Ae pan kamari kungsi ningali Ujang malin. Segede kumaha eta teh beuritna? Cek si Kojot. Da teu nenyo beurit kuring mah teu. Aya ge jelema segede-gede budak. Wah, mata keungkang. Eta budak teh kabeh harideung laleutik tapi jarak jag. Mangul karung segede domba kabawaeun. Kutan. Kutan teh kitu, Jang. Wah, hanya akal Akang mah teu nenyo. Panonna bolotot ge kawas mata haur Akang mah yeuh. Cek si Kojot. Anu eulen hayang bisa nenyo nu gaib kawas Ilyas. Nyeta teuing Kang aneh puguh. Da kuring ge teu sakola heula tapi betujung-ujung bisa. Hay Ujang mah turunan atuh. Teu sakola ge pasti bisa. Meureun bakal jadi gaganti Abah jigana yeuh. Cek Ilyas deui. Keur kitu Burudul batur salemurna nyalampeur ngajak balik ka lemur. Da pagawean teh geus rengse. Atuh geus kitu mah beral marulang hate percaya sarta pinuh ku kayakinan yen tumbal meunang Bah Wiranta bakal mati. Masing-masing hatena teu sabar. Hayang geura isuk, hayang geura nyaho hasilna. Naha beurit teh ngaranya deui atawa moal? Mun beurit teu datang deui, sidik elmu Bah Wiranta teh mati sarta bisa ngayakeun hubungan ka alam siluman. Kacaturkeun deui isukna. Kalayan teu kudu diparentah. Bring jalma teh ari nit deui ka sawah. Malah lain lalakina wungkul. Dalah pamajikanana ge marilu. Kitu deui anak-anakna atuh jadi rame di sawah teh. Pabuis loba jelema. Si Kojot jeung Ilyas teu tinggaleun malah Bah Wiranta ge nu tadina teu niat ka sawah jadi init da panasaran. Baranggo ka sawah bungah anu taya papadana. Sabab eueuh tanda yen peuting aya beurit. Nuruksak henteu namahan malah eueuh tapak anyar. Aya ge urut mangkukna. Atuh puguh sarerea teh ngarasa bungah jeung bagja. Muji syukur ka Yang Agung nganuhunkeun kana jasa Bah Wiranta nu geus hasil nyegah datangna hama beurit anu sakitu jahatna. Harita Bah Wiranta nangtung di nagaleng melenyun udud padudan. Kurutak aya nu datang oreng Pak RT dituturkeun ku baturna duaan. Datang-datang tepok nyarita dari anaker. Nuhun Bah, usaha Abah teh diijabah ku Pangeran di Kabul sapaneja. Wengi tadi mah teu aya beurit, buktosna teu aya tapakna tuh. Sadayana ge weuteuh ayeuna mah. Nuruksak mah tilas wengi kamari teh. Bener eta teh RT. Tiasa dibuktoskeun sarta tiasa ditaroskeun ka para petani. Inya nuhun we atuh ari kitu mah. Abah ge milu bunga. Ngan ajan geus kitu kaayaanana. Ulah ngeunah-ngeunah ulah balanga. Tetep we waspada mah kudu. Carana kumaha Abah? Unggal peuting kudu aya anu ngalanglang. Kudu aya nu ngaronda ka sawah. Teu kudu sararea. Giliran we kawas karona kampung. Jigana bisa diatur ku RT. Bagi tugas tapi kamangsana panen. Mangga. Geun gamdi bade diatur. Ah, bener kitu we ayeuna mah. Ulah rasa maneh aman. Waspada mah kudu salalawasna. Thank you.
Mitra kaum dangu atuh jul-jol nunepungan ka Bawiranta. Sarerea laporan yen parena weuteuh ayeuna mah. Teu aya tapak beurit. Bawiranta beki atoh sarta ngemplong hatena. Atuh sakalian we harita ngabagi tugas mengpeng para patani keur Sukabunga bakal babari nerapkeun tugas teh buktina saomongan Pak RT diturut ku sararea sarta satujuan pisan kana anjuran Bah Wiranta. Geus rengse bring baralik bari mawa hate anu bunga. Satuluyna mitra kaum dangu unggal peuting teh di rona giliran kalayan adil. Tetela beuri teh tayanu datang aman jempling teu aya pikahari wangin. Sakabeh anu mola didinya ngarasa bunga jeung ngarasa reueus agul boga tatangga kawas Bah Wiranta. Atuh lamun tepung jeung batur anu teu boga sawah didinya dicaritakeun. Muji kana kapinteran Bah Wiranta malah dasar jelema nyebarkeun beja teh sok sayong geuningnya ditambahan bisa maraan dayang tanes hayang leuwih antep. Akhirna beja pa beja-beja tata lepa ka unggal jalma sumebar ka unggal lemur. Atuh geus teu bisa dicegah deui guyur weh salah lemur hear saja jagat geus jadi sabiwir hiji. Yen Bah Wiranta boga ajian keur nalukeun beurit ari Bah Wiranta mah tenang-tenang we da teu rumasa jadi jalma jago teu rumasa jadi sakti ukur metakeun akal tarekah ku kamampuhan anu nyampak dina dirina. Kocap dina hiji mangsa kaparengan poe Minggu Ilyas jeung si Kojot arulin ka lemur Cikancung rek nepungan Nyi Usi. Ilyas geus teu asa-asa da geus boga angkeuhan yen kolotna geus ngidinan sasat muka lawang mere pangharepan. Teka catur di jalana jog weh anyog ka lemur Cikancung. Ilyas geus teu sabar hayang geura tepung jeung Nyi Usi tapi dicegah ku si Kojot. Ulawa ka kabumina jang, mending urang ka diina heula sabab akang geus paheut pasini jang jieu. Yen mun aya naon-naon Nyi Usi teh kudu laporan ka diina. Engke diina ngabejaan ka Ujang. Ayo urang ka diina heula ayeuna mah. Yuk. Lah Kang mah ngalebakeun gawe aduh. Ih, Ujang mah tara ngagugu ka kolot. Demi keamanan, Jang. Urang teh ulah kejot borosot ari naon-naon teh. Kudu asak jejehan. Kudu make perhitungan. Yuk tuturkeun akang. Si Kojot lempang ti heula ngajug juga warung bina. Atuh Ilyas ge eleh deet. Kapaksa nuturkeun bari jeung kurang panuju oge. Da eta hayang buru-buru tepi ka imah Nyi Usi. Gok ka warung. Kasampak teh loba jelema anu keur jajan. Bari recok ngaromong, keur ngobrolkeun hiji masalah nu keur meujeuhna haneut di mana-mana. Ilyas jeung si Kojot uluk salam. Nu di jero tibang ngareret bari ungeuk. Tulina mah pogot dewe ngarobrol. Gek Ilyas jeung si Kojot dariuk. Sor cinteh dua gelas. Biinah geus hideung deui ayeuna mah ngan edas. Teu nanya-nanya acan. Kalah gek diuk mano kanu keur cacarita. Kawas anu sieun tinggaleun lalakon. Heu cenah bisi gantung dengeun meureun lamun seug ngadengekeun dongeng mah. Menggol heula sakedap. Alah. Alah, poharanya
Gek Ilyas jeung si Kojot Daryuk. Aduh. Si Kojot. Rada heraneun. Aya naon ieu? Mani Darya kitu ieu? Cek si Kojot. Arewos bojong ka Ilyas. Ah, keun Bandungan heula we atuh Kang. Emal Ilyas. Mitra kaum dangu. Harita teh aya hiji lalaki tengah tubuh. Papakean sing sarua hideung make totopong. Nyoren bedog ponok. Ari kumisna baplang tapi gadona mah bersih. Keur cacarita mani narostos. Bari papata Darya naker ngomongna teh. Hanya kal Ilyas jeung si Kojot teu nyaho ti mimitina. Malah harita teh geus ambir rengse. Ieu pokna teh. Tah jadi ti saprak aya kajadian kitu teh. Urang lamur tara aya anu wani ka sawah tah. Nah da eta mah dina jero sapeuting. Sabau mah beak atuh. Kitu ceuk eta lalaki. Atuh Ilyas teh kerung da teu ngardieun. Ngan untung aya salah sahiji tinu ngariung nanyakeun. Dupi kagungan mamang. Kumaha tah parena sep deui? Ih, nya sarua jang sarua. Beak nu mang oge. Duh, sedih emang teh. Lantaran molah sawah batur. Ha, perjanjian teh merek-rek nengah. Mun hasil teh mah satengah anak rumang. Satengah anak keur boga sawah. Ari modal ditanggung ku emang sorangan. Boh binihna. Biaya molah gemuk jeung sajabana. Ari ayeuna ngegel curug emang teh. Are ledis hasil teu boga. Mata bingung puguh oge. Bingung. Aduh, bingung. Midra, sarerea ngahuleng. Karunyaeun ka eta jalma. Ilyas jeung si Kojot mimiti ngarti. Sarta geus bisa neguh kana naon-naon anu keur diobrolkeun ku eta jalma. Tapi teu wani nyawanan. Punten, Mang. Dupi pare kagungan mamang teh. Saeb kunaon tah? Cek si Kojot. Ku beurit, Jang. Lain emang wae kabeh jeung nu batur. Oh, ku beurit. Beh, masyaallah. Si Kojot gogodeg bari kumecek. Ayeuna beuki ngarti. Yen hama beurit nerekab ka mana-mana. Tah ayeuna kumaha bedana di dieu yeuh? Nasarua aya hama deui. Eta lalaki nanya teuing ditujukeun ka saha. Ngan calengkeung we biinah milu nyarita. Ih, Mamang. Puguh di dieu oge keur guyur ku beurit eta teh. Are teh anu beuneur hejo teh beak. Nu geus koneng ledis nu gede pare ngaleled. Pokona mah eueuh nu ngari. Kawasna teh karek cepge geus digares duka aya. Naon ieu teh? Da maha bu pisan geuning. Malah kagungan Bah Tarwi mah nu geus dileuit ge. Lebis bejana mah. Ceuk biina Darya naker. Nu leres bi Ilyas reueuseun ngadenge ngaran Bah Tarwi teh. Ih, mah make teu leres ai. Ari Ujang geus nepungan ka Bah Tarwi. Iraha Ujang sumping bagi teuing ya. Ah, poho bibi teh. Di dieu tuarokeun ku bibinya. Alah, hampura bibi Ujang ieu. Ya. Ceuk biina bari neuteup ka Ilyas. Namawi name bade ayeuna bi. Nanging Kang Kojot maksa kedah nyimpang heula ka dieu. Nah, kumaha wartosna Bah Tarwi teh bi? Daramang kitu. Ceuk Ilyas sakalian nanyakeun Bah Tarwi. Ih, Ujang, ieu. Puguh nuju ka tunggaraan Bah Tarwi teh. Kahiji. Hayamna seep ku tetelo. Teu aya anu nyaeha pisan eta teh. Reureuh tina kareuwas eta ayeuna geus seudeur deui bae. Kaleungitan pare ti leuit. Wartosna mah dugi ka leudis pisan anu saleuit mah. Nu saleuit deui mah kantun tengahna. Tak itu katunggaraan Bah Tarwi teh Ujang.
Ilyas jeung si Kojot ungut-ungutan. Kumanehna ka harti pasti siluman beuri teh mahabu ka mana-mana. Nyerang ka unggal desa, ngarurug ka unggal lemur. Ari anu tadi ngabuih wae nyarita, nempas Dariana keur. Heuh, kitu binah tah. Di lemur mangge loba nu sanasib jeung Bah Tarwi teh. Cik kumaha tuh carana nya yeuh supaya bisa ngusir beurit ulah mahabu teuing. Aduh, kumaha yeuh? Geus mahabu teuing mah urang moal kabagian meureun. Kasahanya minta tulung. Ceuk eta lalaki bari pepeta. Ya, Mang Puguh Kuring teh. Geus ngadenge beja magarkeun teh. Urang garunggang mah parena salamet. Henteu diganggu ku beurit. Malah teu aya-aya acan beurit na oge jempling. Kitu. Tah ayeuna sumbar deui beja yen nu bisa numbalna teh Bah Wiranta cenah urang lemur garunggang. Sedengkeun ayeuna tah ieu dua jajaka teh ti lemur garunggang. Taroskeun we atuh ka ieu ka dua jajaka ieu. Sugan wawuheun ka Bah Wiranta. Ceuk Biinah bari nunjuk ka Ilyas. Wabi, nanya gitu. Sumuhun mah ngawe atuh taroskeun ka dinya. Supados eces mah taroskeun ku Ujang sakalian. Si Mang neuteup ka Ilyas. Terus ka si Kojot bangun anu hayang sidik kana rupana. Geus kitu, pok nanya. Cik Yang, Mang bari tumaros yeuh. Naha wawuh sareng anu jenengan Bah Wiranta? Urang lemur garunggang. Kantenan margi Batur Salemur. Awon kasabatna upami teu apal ka Batur Salemur turta lemurna mah da lemur alit. Oh, syukur atuh. Caket beumihna sareng Bumi Ujang. Caket. Emalna cageur. Hanya ke ujing Neng Long duit kadi heula. Insya Allah enjing ulang teraskin. Hapunten semudaya kelepatan. Nuhun karena perhatosan anna billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cah.